إثرتي وبيالي بعد متكدي منهم أسار ومنهم درجوا بدمين ما كان هذا جزائي إذ نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي زمان أخير mantak salametkeun diri urang ulah ka babawa sakabakaba sing hade iman kayakinan di akhir masa gilek sagilekna cek Kanjeng Nabi isuk-isuk iman kene sore iman coplok sore iman isuk-isuk iman bakal coplok beuh pohara sahabat kana nya kok pohara amat lantaran fitnah nangis lain di luar arara suka iman. Sahabat gegide arasub ka imah kumaha maksud fitnah fitnah teh arasub ka imah kuari ka harti kura informasi Amerika, Prancis, Jerman, Inggris, Belanda, Arab arasub ka imah urang. Urang lamun ningali televisi ti isuk data ga isuk deui poho dahar poho ngising-ngising acan bila perlu ngising di hareupan TV. Ngising hees di hareupan TV dahar bagus puguh. Kamu kuari internet, lo baca sekuari nunggu berguru di internet, berguru geus puguh politik, berguru ekonomi, berguru ngaji kuari mah di internet. Eh nunggaji istiqomah we di internet masih kadeh di maaf lah syariat mah artinya pikir geus berguru tauhid, tauhid berguru na di televisi atau di internet. Kebelar itu na tarikoh. Torikoh teh ngaguruna di internet, masya Allah. Jadinya na boga guru Syekh Google. Ya Allah. Wah, di akhir zaman akibat dadu teh jauh arah totorekatan. Wah, masya Allah. Ayah nu hakekatan, gusti Allah. Bentak sih ada. Kaliru, kaliru. Ya di akhir zaman mana dukun mana kiai. Akur bae jadukun kos kiai, kiai kos dukun. Lah akur bae lantaran loba nulalagan tadina nulain polisi pupulisian, nulain abri-abrian, ai baheula pan baju polisi, baju abri teu bisa dijual sembarangan. Kuari mah baju abri atau diembrak nulain abri atuh make pakaian abri akibatna bisa disalahgunakeun. Nulain polisi menang make polisi akibatna disalahguna kebongan dijual ji akhir-akhirna jelema keur naik motor nya nanya top motor teh bana surat teh cokot gojar der sugan teh mah hareng polisi gadungan lain ni jeledu pada takos kitu nya disalahgunakeun tarola lagi kiai mah disalahgunakeun oh masalah malah nangkep nya na. Malah yang menangkap udah ngeriung mah saya aja nah kiainya iya nggak apa-apa dah jadinya kan kurang babaca nah badudak badi dulu kajen guys korenganan waduh bandar koprok masya Allah oh ngaku jadi kiai oh masalah guys apa ya rugi dah kan sakit gitu dong paling berkat doang sama. Tapi pan lamun geus ngaku polisi nangkep di jalan dibawa tepuguh ka mana-kamana na abri dan lain sebagainya ieu kasus-kasus kitu pan pohara ieu lah kuari mah geus pohara salametkeun diri urang ngaji nu bagus perbaiki salat urang teh kaler kidul ngetan ngolon nungguan ajal ajal datang teukeur kagook teukeur kumaha atuh geus bae cabut bae balik-balik. Keur kagok jasa urang ieu bisnis ieu duh tinggal 2 poe deui transaksi balik-balik balik cek malaikat Izrail. Hayu itu alah geus ya balik bae. Aya nu neuk kawin 2 poe deui neuk jandung balik-balik balik. Atuh saminggu bae bae teu bisa cek malaikat Izrail geus saminggu geus balik. Kagok karena keur kagok. Ya Allah, tan mantak puas urang maot geus ngalaksanakeun perintah Allah salat rapi, puasa rapi, zakat rapi, haji geus tur rapi. Geus perintah Allah sakitu ketika urang dicabut nyawa teh geus puas.
Atuh mangga bae Gusti jang geus urusan narima jeung teu nama atuh tamu urusan Gusti. Abdi mangan geus ngalaksanakeun perintah Gusti bae. Ngan mah nya atuh datang ka deui teu ditarima mah. Asa kamalinaan amat Gusti. Ngomong gitu jana ka pangeran, ada lagi satu ke situ ke cita lima bel. Tapi jana saya terhusu, husu walat urusan husu ngara lagi hese Gusti tamat. Nu penting mah tarang hari deung ta deuleutah. Jahe nya sia ieu sujud tadi baduk-badukeun campur-campur. Aduh ya Allah ya Karim. Wal janinul yaudi waya warenganana gustina dianiaya ternyata warenganan yaudi atawa nasrani kristen kaeta teh kumaha mun aya jelema menganiaya awewe beragama yaudi atawa nasrani efek tidak penganiayaan janin keluar ae gila ka muslimin sarua kos jelema muslim bae dina pada wajib bayar guru wadi lecek sagal mahuwa hadarun eta mah tersia-sia teu kudu kena sanksina naon ja eta mah memang agamana ge di luar muslim ye. Wala sa'u guratun nurutkan cekala sama guratun kudu bayar guru kasolusi guratu muslimin seperti kos seperti lu guruh jelama muslim baik warokiku usruki mati umi yaumal jinayai abid itu sepersepuluh harga indungna yaumal jinayati dina boyan jinayat ayawewe amat kemudian dianiaya barang dianiaya indungna barajal arok berarti arok nate rokik karena janin rokik iya mas sepersepuluh harga indungna harga indungna sabaraya ternyata indung nate harga nate itu kan seukur 10 juta namun 10 juta bagi 10 berarti 1 juta sepersepuluh harga indungna rokik memurah. Wagila cek sagal mahari jadi lisai diha eta madi pasrakeun dina poean nibakeun ka sayidna waktu keur nibakeun ka sayidna sayidna meuli sabara ulah harga kuari lantaran meureun 10 taun ka tukang madi beulina ku sayidna tetep bisa harga 50 juta kuari mah turun satege seueuh tanagaan harga kuari mangan sakadar 10 atau 20 juta. Nah ieu cek sakalmah waktu keur dipasrahkeun ka sayid umur sabaraha? Harga sabaraha? Hargana 50 juta. 50 juta bagi 10 sabaraha? 50 juta bagi 10 sabaraha? Bener tante sih eta. Asa ieu mah mang-mang. Bangun teu barisa ngitung teh. Mun bisa ngitung geus rugi sia. Dagang bangun rugi melulu ge. Eta teh akibat teu bisa ngitung. Sabaraha duit ya? Ya hargana sabaraha duit? Ente mah dagang kitu kan. Oh iya, hargana 50.000. Nu bener ye. Tawar-tawar geus jadi 50.000. Duitna 100.000-an. Dikombalian ku nyana 70.000. Ayo sia dagang gitu bae. Moal kebal tah mah rarangsadan. Moal kebal rarangsadan tuh. Is bari harga teh. Oh, ya harga teh 10.000. 10.000 merenya 50.000 dikembalian 25.000. Dikembalian lain 25.000 harga 10.000 jadi berarti 45.000. Untung 5.000-nya. Dagang sih kos gitu. Tetek rugi kayak datang deui ka kiai waalaikumsalam dagang ambruk cenah kiai atuh barengan teh lain salah manajemen lain salah kiai atuh salah jana balanja 10.000 duitna 50.000an dikembalian 45.000 ayo sia
mal kebal dah mengajual imah hujanan. Ini bagus berpan lain gitu. Berarti harga nak? Oh iya harga 50 ribu, 10 ribu. Ah, merek duit 100 ribu kan dah. Kembali yang 10 ribu. Beres. Aduh korupsi saya etik. Giliran nu boga dapat ieu kumaha dina sek. Oh, lupa saya. Tuh, emang ngarah kitu da doang ya mah. Mun teu ditegor batu terus bae. Masyaallah, jadi beda. Ongkos urang boga angkot. Kendaraan nu kurang dipake bisnis wajib per tahun teh kudu dizakatan. Berikut barangna. Beda jeung mobil pakaian pribadi unsur-unsur bisnis teu kudu di zakatan. Truk. Truk mah mutlak tapi jamual aya jelema nu boga kendaraan pribadi truk balaya. Aing mah ieu mah resep jasa moal dipake narik iba truk pake pribadi bae ka mamana ge make truk bae jandam. Ondangan ge make truk. Aduh tawa budak kudu dikagrogol ke teman. Mal ayah tu jeleman pakai kendaraan truk. Jadi truk mah jelas jang usaha wajib di zakatan. Angkot mal ayah jeleman nuboga mobil pribadi angkot 08. Tapi ieu mah jang pakaian pribadi bae teu dipake narik. Ka mamana ge make 08 bae. Ka Jakarta ka mamana ge 08 bae manehna. Heuh geus resep jadi mah make angkot teh resep. Mual ayah jelema berpikiran seperti gitu. Mantak ancul-anculan gayang boga kelas. Ieu cenah duh geus kabet jasa ieu usaha yang gira boga bae. Emang kunaon kitu aing meuliki jang cek kana teh ieu. Jadi ieu naik mobil angkot bae ka mamana teu betah. Kos kitu pan rata-rata anu jelema mah. Isi duduk sukan teh ieu usaha kunaon teh. Aing kakarek boga motor doang minimal hayang boga losbak laheulanan tuh naek nya. Tilos baka yang boga Avanza, ti Avanza yang boga Kijang. Kitu bae ta dunia mah. Eueuh nu kieu aing geus kareresel ye sugih. Bae ti baheula aing naik Mebiben, naik Lexus, beladirna naik Kijang aing ku ari mah aya geus naik angkot lah. Geus aing mah sapopoe naik naik angkot bae. Eueuh saha jeleman. Sahapi jelema eunana nu geus kitu bubu ancul-anculan ge aya ngeunah eta rese geus mentek lah budaya jelema geus apeng-apengkan ngaler kidul usaha dan najeut bae mondok beuteung malaikat tah mah jelema lain jelema tah mah anu geus pangalaman ngaler ngidul ngetan ulun dan lain sebagainya haju manehanna kesempatan loba ngora keneh tapi daek mondok lain jelema tah malaikat tah campur jurig teman. Cara ka jelema puguh nu masantren ge hayang geureureun. Ieu masantren ge hayang geureureun. Teu eureun sote jana teh eta teh kusabab harese ka kaler ka kidul bae. Jadi masantren mah nu normal kuali teh. Nu masantren salapi mah nu normal ulah dipake ka hasud ulah. Ulah, ieu pasantren modern hararasud bae ka pasantren salat teu nyahun jerona. Ayo terus ya kembangkan ke modernan sia. Datang ke paeh kege kadeuleu ke dijerokeun kuburan sia nyekelan modern. Maksudnya kumaha atupan nyekelan modern ge anu dibaca nama kitab salapi. Awas sia ditundung sia. Memodernan datang ke haju liwat. Nyana nyacat-nyacat salapi apa nu dibaca aja di kitab di kesakolan modern teh sapinah. Nu dibaca teh takrib, nu dibaca teh patul muid, atuh pada eta teh kitab salapi. Ah, sia ku galedeg sia. Ku doa kiai-kiai eta emang kumaha gitu. Ayo bae kembang ke ja pasantren salapi mah sa Indonesia teh ieu teh geus teu kudu dipundur-pundurkeun mundur. Mundur sorangan teu kudu dihaseudan teu kudu eueuh sorangan ge ge. Okos Muhammadiyah jeung ahli sunnah ngabidah-bidah marhaba. Cek ulama salah tau Muhammadiyah antepkan ulah dibidah-bidah parem sorangan parem aduh gua ini karolot guys parem parah nu ngorak kan teriak marhaba aduh otomatis parem bejakin ke Muhammadiyah ulah galak teing marhaba mah parem sorangan gitu
mantap kula mah anu ngadu maraba ya bodoh ahli sunah na bodoh. Bodoh ahli sunah di layanan, menang sia Muhammadiyah, menang. Kajian kumaha ge ge parem. Emang kumaha aing bae ye geus kolot ye maraba. Anak aing teu bisa maraba. Geus ge ge parem di lembur aya nu geus teu maraba. Geus teu maraba teu naon padahal mah ahli sunah wal jamaah parem sorangan teh yakin ka Muhammadiyah ka ditu. Ka mana tah di dinya tah di lain tuh di ditu tuh diputat onam teh mah lah wujud gal Adam diputat mah. Anggap eueuh teh mah diputat mah sapira 2 ese. Tegal Kunir. Tegal Kunir ka beureuh ditu na seutik naon teh belah ditu Tegal Kunir teh tah. Naon ka ditu mah sakolaan teh tah. Eta dinya bejakeun ka ditu menang gitu sia. Menang geus. Ulah hese-hese. Ih pas antaran salah kan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana ya abdi teh anu? Enak naon? Tek mas antaran ke anak deres ya. Alhamdulillah. Anak boga sabaraha? 3 Kiai. Hiji wong alhamdulillah pinter geus jadi sarjana. Nu hiji di alhamdulillah beuh beasiswa deh. Ieu nu hiji mah belek jasa ieu. Lah cek kula mondok bae lah hayo sia geus. Nu belek ka dia-diakeun gawe geus. Aduh normal eu. Tapi di hasudan mah heran. Pasantren modern kekieun dia tuh urusan-urusan ketegasan mah emang pasantren salapet tiba heula. Sebab nyekelanana nyekelan keaslian. Ehnya nama pan isuk-isuk cau sore-sore au. Kugu pasantren salap di asal geus kena Golkar bae atuh. Geusan wassalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tinggal kakiaian. Asal geus asu Golkar bae geus wassalam. Deuleuk kumaha teh sia ge. Aing lain lalagaan ieu. Lain lalagaan. Deuleuk di kaler, di kidul asal geus asup Golkar, geus majelis tinggal majelis. Geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tinggal. Selama-lamanya. Budak kos geus paeh bae. Tapi aya sih anu-anu aju mikir ieu aing sugih henteu asup ka Golkar. Santri arareuweuh masyarakat embung ngadengekeun aing lah berarti aing salah ya Gusti abdi tobat ka Gusti salah berarti abdi cicing di Golkar pindah abdi ke PDI lah tol kiai goblok tolol oplok bebeja teh di tobat mah ya ulah geus asup-asupna masyaallah terus digadil bisa sia eta deres tak kiai anu hanya sadar mah Gusti abdi dirasakeun ku abdi hiji kekhusuan khusu moal aya tetek ceuli kiai Golkar khusu tetek ceuli ceuli sa anjing moal ku aing dijamin moal khusu ge ca sombong amat ge aing mah jadi jelema sombong heula ku ari aduh khusu mah jaka deuleuh emang kumaha kitu emang khusu teu kadeuleuh teu kadeuleuh ja khusu teh zahir cak nu busa mah cek orang nu teu bisa khusu teh batin cek nu bisa batu zohir kos kitu mah di kelas janama khusu teh zohir mantak kanyar rahoan ge mantak Imam Ahmad bunga mamun ka Imam Ghazali teh zohir cek Imam Ahmad mah beja Imam Ghazali ka mana mah batur mah ngamakmum tapi adi sorangan teu panggil mah batur ngamakmum ka kakasih aisian teu henteu malah kuawan atuh sia bangun teh saluyu hirup teh jeung dulur teh henteu mah hampura bae mah lain hampura-hampura kunaon kitu hatena kakak aya getihan mah hah aya getihan panggil Ghazali ini adi sia lain bunga makmum orang cina hati sia aya getihan masya Allah langsung sujud ka hampura mah hampura bener adik kula aya gitu kunaon kula keur salat ijtihad haid ka babawa ka jero salat. Jadi nyana keur ijtihad masalah haid, jadi nyana keur nyeun masalah haid teh pan getih ka babawa tah ka jero salat. Waduh berat tah di makom nyana mah zahir atuh. Kos kitu teh ya Allah ya urang ge sebenarnya mantu katara jelema teh. Katara ieu ku ahlina mah. Katara asal jelema set bae ka dieu bangun kudu kikiran bae terus ka dieu kesangan panas berarti kan kayaon kan ku urang atuh atuh kayaon gampang teh
kajian gue kumah kesia haridang ya oh jahuan bet nyawan ya kadeh lu kuaing gak belah dia aja lah mengalentuk bahasa saya gerbeting mantas daun emang ha mantas daun emang kan nyawan kan saya tunduk kan oh nyawan bet lain nyawan itu sebab kadeh lu sekuah ucing nundutan nyawan kan kurang lamun jelah mepung pelapeng plewu rapi terapi lah baju narapi dan lain-lain sebagai narapi oh berarti ya balik gitu balik ke kolot nakin gitu itu kajara hoa itu gak bebas itu zohir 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 gue sekarang itu teh zohir tak kebelah dia nak asal kadele ku urang sila na diuk na ku batur teh kajawan nyaho oh berarti kebelah dia dan sholat na dan lain sekajawat di makom nam mantak jelas asal kagolkar unusuk wah cina sombong siapa suka juga gitu besis kain teh siapa percaya tak awal sebabnya bensin jadi cina tu di dahar jadi majlis sarua ke bawa sholat tak bisa di nol ke tobat kuduna pura gusi lah bisa tobat balik deh coba mantek kula nanya bah itu sih tobat aku mah belum pondokna tegas abah mah kos gitu bah gua nanya lain pondok tuh mah kos gitu mah lain pondok tuh mah udah mah hook bah belum tidak hartina lain naon singnyaan nggak nol kenana ka Allah mah hese tobat hampura gusti abdi teh lah kula saran geus teu kapake ieu di Golkar tobat aya tobat sih geus teu kapake menyaan tobat tinu kos karar itu lain Golkar bae PDI itu lo geus urang mengasingkan diri ka Allah ilmu aya di nyana tinggal eta hijabna doa geus ka Allah bae saminggu dua minggu pastikan lamun deuk berangkat ka Allah neangan batur nu ka Allah ai kitu mah kan di Golkar babaturanna jeung jelema Golkar sabatur sabatur pan cak Imam Ghazali kotok ngahijina jeung kotok deui bebek ngahiji jeung bebek deui embe ngahiji jeung embe deui tilok aya kotok ngahiji jeung manuk tilok aya hiji waktu aya manuk ngahiji ta jeung kotok ditanya ku embe manuk eusa kok ngahijian jeung kotok mangkunaon geus teu bisa hiber cak yeuna teh batur aing oh pantes embe ge gede ka hardi ku aing orang yang mantap siapa barengan nyukotok gak bisa hiber tuh bisa hiber aing sabatur aku aing jadi siya lamun bisa hiber bayi bisa hiber batu ngapa aing ge ayah ayah pejabat ngehiji jeng kiai eta runtuh korupsi ngendurus kene jangan ke jeng gajah diliak sih jeng gajah mah eta orang bahasa ahli filsafat lain lalagaan kaharti jasa kan sok kiai kuari jadi ayah dimui terdayakan ngahiji jeng kiai biasa jeng itu bae heran letak masya Allah kiai modern aneh terdayak ngahiji jeng kiai salap mabebas jeng sasahabai jeng kiai salap boro-boro jeng kiai modern boro-boro jeng ustad jeng jurik jeng ngahiji kiai salap mah jeng kuntil anaknya terus bae halang kiai salap ya tuh sabai bebas-bebasan deh. Sebab naon? Kiai salap mah zahirna doang, batinna mah ka Allah. Atuh poat lain salap atuh lain kos kitu mah ngaranna modern teh. Kiai salap mah batin mah ka Allah, zahirna mah jeung manusia. Kok bisa kitu rahmatannya ah ka manusia nu butuhkeun rukun wudu, rukun salat, jerona mah teu hayang ka Allah nya mah. Mantak lamun diondang ngariung teh embungeun. Lamun di ondang ngariung masih kene hayang atuh lain salapi teh bagus gitu mah. Sapi teh mah. Tah, urang amati coba ge. Amati. Asal geus boga pasantren modern teu daekeun jeung ge salap. Kotok jeung kotok, embe jeung embe. Tah, tapi lamun dek sadar geura ge, sadar sasadar lain cak ulah gue mau nyampaikeun Imam Ghazali. Sadarkeun, lepaskeun geura-geura anu urang aya di mana posisinya? Teh jeung Golkar lepas jeung PDI lepas jeung PKB lepas kabeh jeung organisasi lepas jeung kamoderanan lepas urang hiji teh butuhkan batur mah nyoloyong basti ngoser sakumaha lauk
kasaatan koser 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 tek pasti kaki salah. Jelema lamun deuk ibadah ka kieu salah. Moal aya nu nanya ka kieu modern, moal deuk ibadah mah. Sebab nu dipake patokanana ulama salaf kitab salafi. Nu nyekelan kitab salafi nu mana? Ku ajeun ku kumaha ge? Pejabat eureun, pejabat aduh hayang belajar ibadah, moal nanya ka kieu modern, pasti ka kieu salaf. Mantak Gus Dur teu eureun-eureun ge, ti isuk ka doang. Eta nu nanya. Nu nanya hayang bener ibadah teh di kalangan intelek teh teu eureun-eureun. Nah, pasti. Sebab kaki modern mah nyana nanya kaki modern saya tuh bagaimana pengen ibadah yang baik. Oh, begini, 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 begini. Iya, iya, iya. Terus ini bagaimana saya pengen merapikan soal harta saya. Harus disodakoh, sodakoh kan. Kemana sodakohnya, kiai? Ya, kalau bisa bawa ke sini aja. Nggak usah jauh-jauh lah. Saya lagi ngebangun tuh. Udah nggak usah kemana-mana dah kalau soal sodakoh mah. Baliknya na sial tak kiai berarti jurik dunia tempat kiai mana tutur kenen aing kos gitu aing mah yang nutiis kemana ya itu tempat kiai boh alabatan genderwo orang anak lain tutur kenen hati tetap cangcaya kula lamun nyaritakeun aya hiji mualaf sugih diurang mualaf keturunan Korea sugih. Sanggeus sakitu wauh lah jeung kiai modern di Jakarta dipenta mimiti 100 juta kemudian 500 lantaran buka pabrik sugih dibere kabelah dina ganti asup deui ka kiai kiai modern kana tetep nyana dibenan menta deui untuk bangunan dan sebagainya jenuh katilu kaya kapangih ari modern mah henteu ngan kiai tukang ceramah tetep dipenta dipenta di jenuh. Ayalah anu ngabejaan kita ke sono yuk ngobrol lah jengkula henteu kukubangan sakadar jaritakeun bahwanya namu alap saya kenal dengan kiai anu kiro kok bisa kenal gitu ya gini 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 aja nyana ngomong jadi lama-lama pabrik saya bangkrut cenah kiai lama-lama pabrik saya bangkrut kenapa aduh terus-terusan ngerecek pak kiai katanya apa itu ngerecek. Kurangi karunya itu kamu alap sampaikan ke pindah imah. Imahnya pindah, nyokot deui nyana. Jadi telepona dan lain sebagainya ganti lantaran terus baik. Di teleponan baik per bulan, masya Allah. Horeng teh reman teh lain di lapangan banteng baik. Reman teh lain di pengkolan baik di pasar. Kiai ge jadi reman horeng. Masya Allah karim. Akhirnya alhamdulillah. Terus ngobrol. Pindah imah segala. Nomor telepon cabut. Nyanana HP nasu. Embung. Jenuh atuh terus-terusan. Asuplah kadi haul bilu haul cerik nyana. Subuh aya di dieu. Celemana jangkung kasep. Pohara. Terus kabelah dia nih milu ngaji ngan nyana ngajina. Lantaran orang Korea. Butuh penerjamah. Jadi nyana ngaji di mobil, aya nu nerjemahkeun nana. Nerjemahkeun nana minta duit dipecat ku jana. Teureun-eureun urusan. Maksud jana jadi haju bae terjemahkeun geus sia, ulah sok hayang dibayar engke ku aing sia hayang naon dibere. Boga kena pabrik ku ari masih pabrik, mah lebih jakeun ku kula. Kitulah salah saurang mualaf turunan Korea ngarasa jenuh. Lantaran dipenta dipenta ti barang asup ka dia tiis jana dipenta henteu mere henteu atuh geus masalah jana geus sabar milu milu haol ka dia terus kadang ngobrol aya waktu mah cingkula tah kitu tiis kakara nyana menta petunjuk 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 bejakeun ki alhamdulillah per detik ieu istrina mencan asup Islam. Encana sub Islam nyana, nyana na manggis bagus jasa ibadah na. Terus kuma enggak bagaimana bagaimana. Terus kawin lagi enggak cuma nanti. Enggak dulu maksudnya ngarahan pemajikan na supaya asup Islam. Sa imah rejeng tapi pemajikan teh Islam nyana na Islam. Beda kamar. Terus nanti malam suka ngetrok ngetrok enggak cuma nanti. Aduh masya Allah. Eh urusan kos gitu bata-bata rahasia-rahasia lah. Di enggak-enggak ke wallahu a'lam bissawab.
urusan Trisno mah tuh hes. Nah, wajanindul Yahudi lawin nasrani ukilaka muslimin wakilaha darun wala sauguratun katulut tigurati muslim warraqiq usuki mati umi umal jinai wakila al-ijhad li sayyidah pahin kanat makwatan lamun maindung na maktua dianiaya datang ke para rotong pegat wajanin salimun kuimat salimatan anggap indungna salamat kan kie janin nukaluar ti indung anu roki indung anu amat berarti kan iya roki tadi ukurkan karena harga indungna cokot seperpuluh harga indungna kuari indungna lantaran indungna dianiaya para regat lengan pegat suku pegat dan lain sebagainya anakna kaluar janin teraniaya indung namun dihargakeun kan murah ulah dihargakeun geus maktuah kuwimat salimatan bilaso mun salamet harga indungna sabaraha cokot perpuluhna saha nu bakal nanggung jawab jeung dikamanakeun ye toroganana wa tahmiluhul aqilatu bil azar nanggunglah karena iya seperpuluh asobah nah nurutkan cikol azhar faslun wallah.